Kumaha ya keneh? Masih aya tanah mah. Main oge tanah. Bereskeun lah, main golf heula ieu mah ya. Terakhir, terakhir sekali, satu kali pukulan masuk. Satu. Cuek, cuek, cuek maneh. Aduh, anjing. Kakaplok euy jadi barudak kabeh tulisan euy ah, kok dihapus kabeh. Surat cinta untuk Ceu Edoh. Bos, kumaha tanah teh butuh keneh? Butuh atuh, urang janjian usaha. Aya tuh baturan urang rek ngajual. Ngajual tanah? Nya. Coba telepon atuh, urang butuh pisan euy. Berat nya. Kanker, diabetes, tipes, darah. Saha jadi ngaganggu wae keur main golf. Lo. Halo, Mang. Tanah ini mau jual tanah sanes? Ah, Kumaha ya keneh? Masih aya tanah mah. Oh, nya nya. Kayak kirim alamat, kirim ieu lokasi. Oke. Kita ketemuan di lokasi. Oke. Nanti nih kurang main lah golf. Main golf, nya nya nya. Ora tuh sia ya cangkeul. Main oge tanah. Bereskeun lah, main golf heula ieu mah ya. Terakhir, terakhir sekali, satu kali pukulan masuk. Satu, dua. Barala wae budak teh. Engger we urang bebersih mah. Bong-bong. Ayo, Bos. Ayo, ayo teh. Ayo. Nah, teh hirup, Bos eh. Salah, kieu. Ah, Bisaan, Bos. Hebatnya. Bro, jalan. Ayo, Bos. Salila naik meuli tanah teh euy. Telepon, urang geus di lokasi gitu. Tah, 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 nyambung tah. Kanker, diabetes, tipes, darah. Eh, ngobrol. Halo. Halo. Yo, Mang, urang geus di lokasi ka dieu. Kamu di lokasi? Siap. Abdi ka dinya. Siap, siap. Bulukeun ya. Oke, oke. Sehat tak? Balik ke Mayungan teh. Sorry, Bos. Kotor ye. Bos eh. Ieu tanahna kangge naon sia? Kanggo usaha ah. Kangge usaha. Oh, kangge usaha mah cocok pisan a. Abdi kan bercocok tanam. Kirang cocok soalnya sisi jalan pisan. Upami kangge usaha mah sisi jalan strategis lah. Cocoknya. Oh, ya strategis ya usaha mah gitu. Sertifikat aya lah gitu, sertifikat mah resmi. Resminya. Resmi. Komplit. Komplit, luas tanah sekitar 1,2 senti. Oh, lumayan, Bos. lah. Lumayan. Lumayan ya. Lumayan. Ayo ah, langsung TW ke lokasi. Ayo, langsung. Ayo, langsung. Langsung we. Ayo. Nah, iya tanah lah. Mantap kieu euy, lega asli. Tuh, strategis lah. Mantap, Bos. Men. Ya. Wah, hebat euy. Lega. Mantap lah, cocok aslina. Kumaha eta tanah teh aman teu eh sertifikatan teu? Sertifikat mah aya. Ini tinggal lah. Canda gitu. Canda. Mana ninggal? Doraemon, Bos. Nah, ya sertifikatna. Wah. Dokumen pendudukan asli mah euy. Wes iya. Wah, asli mah euy. Percaya orang lah. Percaya pasti itu. Ayo, ayo langsung di ya bade Langsung disurvei. we. Ayo mangga siap. Sambil pengukuran. Oke. Siap. Oh, jadi tanah teh di dinya mun nya kali itu tuh lega ya, lumayan. Lain nu eta, eta mah tanah nu batur. Ih. Atuh ai kitu nu mana? Tanah urang mah nu ieu tah, ku urang geus dipageran. Urang kan pepelakan tuh. Anu iya, Nya. di dinya teh salah. Teu salah sertifikat aya. Sekali kiri pakai usaha naon? Teu apa? Ah, di dinya bener-bener eh. Di dinya mah pekan urang euy kan. Ah, teu bisa kitu euy. Mek, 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 maneh. Aing ge tong nipu ka aing. Kakak kan jadi kitu. Ingat guys, jangan ditiru adegan ini ya di rumah. Si Pahmi. 1 2 3. 1 2 3. Jalan ayeuna. Jalan jelema. 1. Ngurang dunia ngudag harta segala cara. 1 2 3. Nu penting boga segala rupa laku lambana jika Pangbalikeun cenah. Ah, gitu. Ikan mah duit tapi ikan itu. Jauh tinya diriku tetangga jadi asa. 1 2 3. Bisa dijaga. Naon hesena hirup saya ya, hirup sederhana moalnya matak 1 2 3. Naon hesena hirup saya ya. 1 2 3. Hirup hayang bagja. 1 2 3. Boga duit 15.000. Hayang meuli Marlboro Express. Meuli grosir. Sesuai meuli jarum coklat. Najan eueuh gabusan. 3. Nu penting mah kacumpona. Itu lah. Itu we. Oh, si Pangera. Jaman ayeuna, jaman remaja. Halus bukuna. Hayang sagala Teu anyar, Mang. usaha. Teu anyar. Loba pamenta, loba tingkah. Ngandelkeun bapa. Wah, bagus euy dokumen kependudukan berarti aslinya. Asli. Anjir. Ada bawa polisi aja gini euy. Oh, kan resmi. Sertifikat asli. Yo, tuh. Kada lupa nggak sertifikat. Aya motor teh? Ada teh? Hirup hayang bagja. Cukup ku hirup sederhana. Tong loba pamenta. Geus wae saya. Ayo ah. Hah? Sing ngadenge kabeh nya. Tuh. Tong neko-neko hirup mah jang. Sakali 1 2 3. Oke. Didinya geus lupa mainkan urang euy. 2 Yo, beunang. 3. Yo. Kiranya deui. Kamera. Kamera. Tadi gitu tah. Dia seolah-olah si Aceng ya. Oh, Hirup sederhana. Banyak. 1 2 3. Ya, ya hadir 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 kena wajah. Ya kakak Dia. Iya ya. Biar hapuk-hapuk. Hapuk na karita. Oh. Naon hesena hirup saya ya. Saya ya. Yuk, 1 2 3. Naon hesena hirup saya ya. Mek, mek. Saya ya. Saya ya. Eh gayain. Tuh. Yo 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 siap. 1 2 1 2 3. Jaman ayeuna, jaman jelema. Cut lah, cut, cut. 1 2 3. Budak harta, segala cara. Eh iya lah mi kemarin gue hadir. Sok ya. 1 2 3. Nu penting boga segala rupa. Laku lampana jika jaman Ngomong, ngomong. Jauh tinya diriku tetangga. Lihat guys, jangan ditiru adegan ini ya di rumah. Satu, dua, tiga. Yuk. Yuk. Up. Ya. Semek, ayo semek. Tadi nyemek ya. Eh. Boga duit 15.000. Hayang meuli Marlboro S Blaze. Moal kabeuli atuh Rosid. Geus wae meuli jarum coklat. Najan eueuh gabusan, nu penting mah kacumponan. Zaman ayeuna, zaman remaja, hayang sagala kudu usaha, loba pamenta, loba tingkahna, ngandelkeun bapa jeung indungna. Asik. Naon hesena hirup saya ya, hirup sederhana moal matak dosa. Naon hesena hirup saya ya, tong loba gaya mun hirup hayang bagja. Hirup hayang bagja mah cukup ku hirup sederhana. Tong loba pamenta geus wae sayana. Hah? Sing ngadenge ka abdi atuh nya. Tong neko-neko hirup mah jang. Sakali deui rap nanya. Oke, 1 2 3. Kelanya kedeung deui.